Kalem nang, mang. Mang kalem mang. Mang segede kumaha maneh teh mang? Keluar apa? Terus keluar orang sadakeun. Ini dituntut tinggi ning. Hajar. Alah eta ge ulah digaleb. Tarikan katanya. Orang samsan dulu aja. Performa kini cerawel. Performa lagi mudah-mudahan ulah ngerakeun. Salam jumpa bersama si Aki. Kali ini Aki ngurek gak sendiri. Ini ada Kang Bae, tuh biasa joki terginding sa Muara Dua. Itu Kang Firman ti Kuncan Belut nuju Mahula. Cenah mah jadi ngarah kuat. Ngarah kuat angkat telepon Kang Kangsan. Pokoknya mah tonton sampai habisnya. Ini acara lagi nguber ngurek bareng sip 3 di daerah Kabupaten Sukabumi bersama rekan-rekan channel lainnya. Pokoknya mah saksikan terus bersama Aki Muda Channel. Kuncan Belut, Jaragmania, dan pasukan-pasukan ngurek seluruh Indonesia, mancanegara semuanya. Yang belum nonton, tonton. Yang baru menemukan channelnya, jangan lupa di klik, di subscribe, dan di komen. Yang udah, banyak terima kasih. Dan yang belum menemukan, silahkan di klik dulu, di subscribe, di tonton sampai habis, dan di share dulu. Yuk, nanti lanjutkan ke permatetan selanjutnya. Ini baru pembukaan nih. Yuh. Mereka lagi pada makan dulu. Yuk dadah lanjut nanti ya. Ada sambaran cuman baru santai hesek posisinya. Belum narik bener. Sama dia kulah hiji 2 3 4 lah menempok mulut gede di gigi itu tong di ala. Lah mana wa? Karena ka 4. Naha ta ba? Di gigi itu. Pan pernah di setrum beliatna bule pan hampir edan jelemannya. Oh, oh pernah hari-harita menang cerita eta. Ayah ngadengnya cerita anak. Oh kulah etanya. Cek si abah anu etanya. Nah, tempo naka tempo mali yang ngege segede imercet tabulu. Belahan dinya teh. Hiji, dua, tiri, tanu ke opat. Di diri, nah di diri. Itu cukang katanya. Bismillah. Bangun bah. Isi. Kalem be, kalem. Ih, kalem. Carung wa, Wis, ngamuk cikihit, eh. Kalem nang, mang. Mang kalem mang. Mang segede kumaha maneh teh mang? Babun lagi babun nah. Tinggal itu. Sampai Kang Bae jeung Kang Rudi eta lah. Pareumana eta nana guluna. Kekarak dua baraya bari ABG jeung cengek lah keun bae lah kadaan penting mah belut we nya. Sampai sia ta Kang Asep JMB jaro pising kekok ta Kang Didi. Nah. Jogedan kenya ki lah. Jogedan ta Kang Asep JMB cikuk. Wani ditebar. Tinggal itu. Wani ditebar. Babun sakitu teh Maruk. Lanjutlah permetotan. Dadah ulun Bang katanya sok. Ini ieu. Oh, ana. Cuk. Cuk. Tah, ngebudah. Tah. Edan ye. Gawe kena seetik besi mehna jero. Ngebuah lagi. Sok yang nyoh eleg lah. Sugane si ahna ieu segede belut. Tidak. Tah tah ngebuah tah. Oh, tah ngebuah tah. Nyamar nya. Nyamar. Waduh, RX Jet ieu mah.
Lina reking deui, geun teh ka mana Kang Bay hayangna deka. Soalnya yakin ieu belut teh segede belut deka. Segede belut ieu. Yakin ieu mah. Ya, we urang ngamankeun aya teh. Gaek diparubankeun eta daya nu ieu. Sok, hajar, hajar ka dinya. Ieu nyadakeun mah geus ieu nya. Geus biji ya. Geus biji nya. Geus biji sasatuanana. Candi kikikuk. Heeh, nyata candi kikikuk kita candi eo ini kakara kita dicus-cus-cus ning tuh. Mata segede blut teh kayak yakin dah ya. Dut. Hajar. Kalem soalnya panjang. Aya. Ada. Kalem. Tangan dua, tangan dua, tong jauh ting, tong jauh ting, tong jauh ting. Tong jauh ting, tong jauh ting. Awas mandahung. Walah, mamon ngalarisan. Mang. Mang, spesial ka saha langsung spesial ya. Kang Egi, Kang nah. Bayu. Gado gigi. Kang Firman sahade, tuh Jorag Mania jeung Kang Kang Sansan Jorag Mania sareng Kang Firman geus palih mana teh ngarencangan SIM Wing. Pokona mah Kang Kusoy urang sadakeun, JMB urang sadakeun. Lumayan ieu. Kang Asep Fishing sadakeun, Kang Jaro sadakeun. Sadakeun. Pokona mah urang sadakeun sararea we. Kumaha nya? Kumaha penonton setia si Aki Nusan Caseb-Caseb atau Caseb nuhun tok lanjut permototan dadah. Kang Bay ada ngebeledug cenah. Ngebeledag geuning. Heeh. Keur jauh ing teh ngan ieu cenah aya ngebeledag urang eleg heula kieu. Urang eleg heula. Sugane si ahna sagede belut. Mantap eta ngegulusur mah kalau gaung kenang pasir ning. Hah? Eh ulah wakar disadakeun can kaluar mah. Geus kaluar urang sadakeun. Ya dituntut ting gining. Hajar. Alah eta ulah dianggap enteng eta lumayan. Eta dianggap lulucon masa Allah Gusti eta berdoa gitu kala ka dieli. Samaruk leutik kureunan. Eta ngompolan deh. Ngompolan. Aduh milik. Pokoknya mah spesial Kang Firman geus balik tah. Jeung Kang Sansan. Spesial pasukan JMB Kang Kusoy sadakeun lah. Iya. Pokoknya mah kamandanu vlog ya Allah kamandanu Kang Sony Poogah, Sony Poogah. Lumayan. Cengek, cengekan. Cengekan abah cengekan. Urang akurkeun jeung curuk. Ah piraku piraku cengek segede kieu mah nya. Terong ya. Terong leunca. Kang Sero poh Kang Sero hampura jeung Kang Budai. Lanjut EO we lah imah. EO lah cu. Dikirain tadi teh tidak ada si Ahnaan. Pon. Soalnya tadi teh ku itu teu daekeun tuh. Kunaon teh? Ieu mah menang di kan. Itu mah mungeun ku bungkreung. Ini nang apa ieu mah dihanap. Uing teh nyambung tinu eta teh. Sugan teh. Liangna dihanap. Tadi ku bungkreung mah lila-lila mungeun. Bosan sih. Heeh, ieu ku bancet. Bungkreungna bosan. Lah, ngawa ka sudah asada ah. Mudah-mudahan ada cincin gendek eh. Jadi nah lelengin suganti uwuh Kang ngejeten mahena ngadorong ngek kenelah kenaiknya sama era di bedil tuh mau spesialkan detik mah era segede curug. Lanjut aja Bang. Lanjut ya. Salam jumpa kembali bersama Aki-Aki dan Kang Bae. Ini baru nyampe spot uji nyali atau uji coba. Ini ada samaran entah belut, entah yuyu, entah madangges maot aya gemerenan di cedadap. Padueng. Piknik poe Minggu bari mawa kupi kana galengan. Hajar. Ayo Bang Laris. Kenae entong mikiran gede jeung deutikna. Aya jublah siki mah. Kene Panglaris lah. Da anu hese na mah ngamimitian aslina. Spesial Panglaris eh buat semuanya mangke aya nu gede urang salam-salamnya. Muni ngagiwar gitu eta. Eta teh lain belut leutik ramo nu badag. Belut mah gede eta lamun ramo ucing mah.
Jelas sama salam sejahtera we. Kang Gusoy piknik, Kang Gusoy, Kang Asep JMB piknik. Diam-diam baik. Nah lah, panglaris di awal manis, mudah-mudahan semakin manis. Lanjut dadah. Eo cu. Warahmatullahi wabarakatuh. Aki-aki ganteng gupak baraya. Sugana si ahna nasa gede belut jadi handap dia. Ada sambaran, sambaran, sumberan, sumberan. Sugana sa gede ahna, anggaro. Aduh, wing ye kujuburan pidaku segede ahna, anak segede ahna ye. Huh? Urang hajar lah cing sok segede kumaha maneh teh ahna ya hajarnya. Jangan lupa tonton sampai habis, yang belum subscribe subscribe, yang udah makasih. Wing ngocoblak sorangan dekang bae jauh hajar. Wih segede kumaha wih. Geuning si Ahna teh sagede belut. Oh, baraya. Belutna alus, lain oray. Kang bae jauh wing jadi sok ngocoblek sorangan. Wah, ya mah ditebar lah kagok. Ditebar. Aduh, tingali itu. Tah Kang Jaro atas si rawe, Kang Jaro. Tingali. Aduh, ya spesial we lah. Pasukan JMB yang anti skip. Nah, cecengekan apa? Kayaknya lah nu pentingna mah hanyir we Kang RT. Kang bae jauh we ngecoblek we sorangan we kesegering panas. Lanjut we lah ana mah. Dah hujan ongko. Ini aki lagi narik, Kang Sansan juga ada tarikan katanya. Kang Sansan dulu aja. Performa lagi, mudah-mudahan ulah ngerakeun ah. Lu bangun nyawa demo bangun gini eta. Kalem. Mana? Wah, nu penting nama menang heula we anana mah. Larisan wae euy. Cengeknya. Enggak apa-apalah cengeknya. Yang penting mah hanyir. Hanyir. Strike. Hanyir, Pak. Cengek, lumayan lah. Kena aing ya, ari ngalarisan mah da sabenerna mah. Si Rawe hanyiran. Eta senjata baru baraya itu. Tuh Kang Sansan. Buatan si Aki tuh, si Akinya tuh. Tah ieu tah, kunceun. Buatan si Aki itu langsung ngahanyiran. Alhamdulillah. Kenailah nu penting nama hanyir heula we. Kayak gede mahan, nu penting nama meunang heula nya. Oke, teman-teman kita lanjut track berikutnya. Lanjutkan dah, pokoknya mah dadah eo kikuk lah. Kayak urang sadakeun mah lamun meunang nu badag. Kikuk cus. Mana apa belut apa? Lamun baraya cuman Aki ini jauh di sini nih. Jauh, posisinya jauh. Ayo Kang Sansan ayo. Mohon maaf ini videonya goyang soal berhubung jauh. Ayo wing mah eukeur. Sok. ABCD lumayan lah. Lumayan nama-namahan Kang Neron. Tukang Sansan sarang Kang Kuncen ada sebelahan sana. Aki di seberang cuman agak sedikit jauh jadi di zoom mohon maaf aja di zoom. Mantap lah. Selamat wayah gini ya buat semua, selamat sore dan terima kasih banyak yang udah pada menonton. Jangan lupa yang belum di subrek, yang udah makasih, lanjut lah nanti ke permototan yang lainnya, mudah-mudahan ada lagi strike. Yuk lanjut dadah eo.